Nah Bu, akhirnya saya nyari rezeki orang, milik orang, saya tanya punya rezeki orang, milik orang. Tapi terkadang dia punya rezeki orang teh ayah dina milik batur. Amang kahiji bumi disuguhan, saya kopi disuguhan, kue kita bu milik batur. Ngan jadi rezeki orang, rezeki halal dari segi daun, naon, gaduhan. Ngan kade abis sering daun kripsi hilap deh, iya Bu. Ibunya mah, dia punya. Kalau tema teh gitu pula, ibu bener sok sering kelakuan, ibu munjungan apa kanu hajat teh, merek kanu hajat, kan sok segala ya, tapi lu hajat begini, ayah kue, ayah gugis, ayah lapis, punya, ayah non, soalnya segala ayah, kan ibu tak apa badak, bawa kantong timah teh gini. Mun kantong teh deusian, nah kantong kosong nu dibawa naon teh Bu? Nu dibawa merek teh nya. Sok lah ibu masihan kanu hajat sok nyalana kantongnya Bu nya asal. Teh geus naon kantongna teh deusian teh kitu. Loba lah masana kok kosong. Ya kan ayah segala gininya dina teh di payungan teh ketika nu boga hajat ka tukang rek nyanakeun naon Bu rek nyanak naon teh dijing-jing teh hidangan kan usaha saha nya we di dinya nya ulah teh usaha saha kan langsung aya gugis asupkeun aya naon aya kue asupkeun eta kantong asana hampang begitu ieu jadi naon Bu jadi berat kade Bu eta teh ibu jadi bangsat pada hari teh eta teh haram Bu asram kajeng haram kali suruhkeun eta mah Bu tuangeun yang dituang di waktu eta lain yang dibawa lamun eta tuangeun nepi ka saep ku ibu asal dina keur waktu naon Bu keur waktu harita pek wae ya jadi sadiakeun jangan jang susu Bu ngalamun diasupkeun kala kantong kamu bari teu naon Bu teu bebeja eta mah naon bedana we jeung anu tadi ngalabonteng teu bebeja kitu Bu ya Bu aya di piwarang mah eta mah nuhun namina aya di piwarang mah eta mah rezeki urang ke rumah hoyong tama dititah begini naon beren lu tadi narek mawa hiji jadi sabar hiji kan jadi dirawan asup-asupkeun ade Bu eta teh rezeki lamun urang nyanak tinu susubuh bari teu bebeja kanu gaduhna eta teh kagolongkeun rezeki haram eta mah tuangeun jang dituang dina waktu eta lain jang dicanak kajaba mun ceuk nu gaduh hajat teh sok ibu nyanak ya tah ieu keresekna ieu naonna plastik lah mungkin naon kitu matak Bu jadi titah oge asup buka kantong suka teh tina kantong teh nyanak naon bawa keresek ke hajanya Bu geus disadiakeun tak kitunya Bu tata kade jadi tuangan seperti itu sering kajantana alus sering ninggal gitunya iya ini ramai gini ya kala kantong kade itu kenging gitu teh kajaba kada wawar tos kanu gaduhna muncik nu gaduhna mangga ku ibu canak tapi muncik nu gaduhna ulah ya asal kita bejang dituang didinya tekenging gitu pek we lek nepi ka saep oge koena 10 piring teh kabehanana teh jadi masalah. Lah eta mah jang suguhkeun lain jang canakeun.